Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Lambes. Aduh, bang japisannya nanti. Wah, bang japisan pokoknya masih kena sasarangan sereng Wahyu Raya Channel. Pokoknya acara mangep. Ngadu bako. Ngadu bako. Ngadu bako. Ngariung bari jengkoko. Ngadu bako. Hari ngadu bako. Ngadu bako. Jiwa Euro Channel. Ngadu bako. Ngadu bako. Ngariung bari jengkoko. Ngadu bako. Hari ngadu bako. Ngadu bako. Jiwa Euro Channel. Oke. Pokoknya mah di episode ini spesial. Spesial pisang Kang ya. Episode spesial luar biasa. Nama kita telur kan spesial. Lain nasi goreng. Iya. Karena narasumbernya hebat. Wah, luar biasa. Wah, setiap YouTube-nya pokoknya kita akan mendatangkan narasumber atau talent yang sangat luar biasa. Dikenal di dunia televisi. pokoknya mah Dikenal di dunia sinetron. entertainer nasional. Entertainment nasional. Tuh. Terus seorang komedian yang sangat luar biasa. Wih. Jeung ayeuna mah nyipta laguna luar biasa. Weh, nya. Wow, segala dasar atau luar biasa. Ya. Sumikeun bae. Bere bocoran tina naon ieu bintang tamu naon nih. Mimitina tina naon nih penasaran. Pokoknya mah namina mimitina tina O. Oh, tungtungna. Lain orang. Tuh. Mimitina O. Mimitina O. Tungtungna. Tungtungna ge. Oh, apa? Saha? Udin. Oke, kita hadirkan bintang tamu yang sekarang dahsyat dan luar biasa, fenomenal. Ya. Mang Ohang. Cari. Tepuk tangan lah tuh kamu kawan. Alhamdulillah. Wih. Udah cari ke dia maksudnya. Celik gitu. Cari. Tanya teh kacapi namanya kacapi. Kacapi. Abang makanya gak bis. Binga pisan Kang Wayu. Iya, ketinggali kasepna Kang Ohang. Nah, Jadi penonton datang jujur sih. jujur deh nggak tuh. Ya, Aduh, alhamdulillah orang kesempingan tamu spesial. Kang Ohang spesial yang sangat luar biasa di Wahyu Raya Channel dina acara Ngadu Bako. Kang Ohang. Iya mah kegiatan sapopoe ka mana wae ya? Nona Ka mana wae kegiatan sapopoe atau nabi kumaha aya nguseup aya naon kitu ngurek naon gitu. nyari kegiatan mah aku mah atunya da lamun teu aya acara atau manggung atau naon wae lah itu nu berbau-bau kesenian. Kesenian mah bau. Kesenian bau maksudnya. Tah, ieu salah. Sok terangkeun lah. Tadi kan yang berbau kesenian. Emang kesenian bau cek saha bau. Pan eta teh kasebut ta bahasa Sunda kan mun bau bahasa Sunda beda jeung berbau bahasa Indonesia. Atau bau bahasa Sunda ke bisa disebutkeun lain bau
bau lain. Naon atuh? Lain tapi anu kategorina sarua gitu. Berbau-bau kesenian. Berbau-bau kesenian lain bau kesenian. Jadi sugan teh kesenian berbau kesenian teh anu nabeuna can marandi. Berbau kesenian. Jadi berbau kesenian teh kegiatan-kegiatan anu mendekati kena kesenian lah. Itu kurang Atuh lebih. kitu ngomongna jadi ngarti. Kapan membayar lagi kedang ngartos. asa teu kudu. Pamirsa, tumitub kabeh ge pake apal. Pake apa? Lebutkeun berbau anu. Nah, ieu bakal ngomongkeun Jadi anu teu ngarti teh maneh. Mohon abdi nu teu ngartos mah. Tos teh mah. Sok ya acara sae teh. Geus atupan. Ieu acara ieu. Hah? Acara ieu. Ai saya. Jeung ieu. Oh. Sugan teh ka mana wae. Aep teh teh jante ngilu hirup kawan. Ngilu hirup cenah. Tong diomongkeun teh. Da geus nyaon. Diomongkeun teh. Nyakeun bae lah. Tuh aya Kang aya pancet. Mangga sok dilayat teh. Sok. Ieu teh satuan rumahna mah bangga. Ah bae weh. Nah, itu aya Kang Ajay di Kacapi, aya Kang Acung Warkam di perkusi. Oke ya. Urang taruh rada serius aja. Kang, kawit asli di mana? Da baraya YouTuber Wahyu Raya Channel teu harapan Kang Lang di mana? Kadang-kadang anu terang teh orang Sumedang. Aya. Orang mana? Tati mana? Di mana Kang Lang? Pituin asli urang geger Kalong Bandung. Nya pituin urang geger Kalong Bandung. Oke, baraya YouTuber Wahyu Raya Channel urang taruh di Kang Lang ya. Ya. Kang. Ban we masyarakat mah baraya YouTuber Wahyu Raya Channel apalna Kang geus gede we gitu kan. Teu nyaho perjuangannya kan luar biasa. Kang. Akang darah seni ya mah Kang. Aya keturunan ti kolot, orang tua keluarga atau tapi memang bakat sorangan we ngulik. Nah, kumaha eta? Jadi seharusnya mah abdi teh warisan. Warisan. Lain warisan atau titipan ya. Titipan. Da disebutkeun warisan mah meureunnan Kena aku beak lah. kena ku maksudna kieu lain ai warisan mah meureunnan kudu tos teu aya. Heeh, diwariskeun. Pun bapak teh karasan resep kana kasenian. Jadi lah kasebutkeun seniman baheula sok kana nyuling, nyalung, kacapi, pokoknya nu kari teh baheula madanya sok aya. Jadi sabenerna mah teu ieu teh ngan padahal sok ningali mun latihan calung, mun ningali latihan dagu ti alit gitu. Jadi kasebutkeun aya darah berarti. Jadi resep weh kitu. Intina mah darah. Darah intina mah berarti lingkungan. Balik deui ka Paraban ku Idangan. Eta ka Paraban ku Idangan. Tiga uing we gitu ke Paraban ku Idangan. Eta ge sarua. Ka Paraban ku Idangan. Bener. Kang, ti isu sabaraha Kang? Ti umur sabaraha Kang mengenal kesenian ngilu-ngilu nabe gitu. Jadi kapungkur ti ari terus nabe mati kelas 5 SD. Tuh, nyalung kelas 5 SD geus nabe. Nyalung. Nya. Calung cilik baheula mah nya. Kelas tidinya baheula calung posisina bodor ka atau nepi dalang atau nepi. Da calung mah baheula mah sabenerna mah calung mah pagelaran yang utuh. Secara utuh nama jadi ieu ongko disebut teh nabeuna ongko, nyanyi ongko, kadang-kadang pan ieu jadi ngalawak teh bareng. Ya, gitu. Nah, gitunya. Jadi luar biasa memang di kelas 5 SD Kang Ohang tos manggung. Ari teu maju kumaha berarti di SD dipikain geus beres kan perjuanganna luar biasa. Di SD ka SMP meureun Kang Ohang. Nah, terus ka mana deui? Di SMP ka mana deui? Jalur senina. Jalur senina. Jadi kieu SMP langsung ke SMKI Bandung Sekolah Menengah Karawitan Indonesia anu ayeuna namanya SMKN 10 Bandung tadinya ge geus haneut ngaran Ohang teh SMKI ge harita geus rada nyeureun panas harita teh dah harita teh wah kungsi gering panas panas teh geus kakenal gitu kan. Tapi kalang ieu mah pasti seranu teu acan uninga pemirsa ieu di mana teu acan kebuka. Nembe di Wahyu Raya Channel. Siap. Kang Ohang, punten. Mimiti ompong. Nya kita balen. Acara nu harapan
kejadian Eta luar biasa eta. Moal ka kodek kudu mah. Korek. Soalnya kan ohang-ohang dalam untuk ompong mah sebat ohang. Ya. Ti iraha kawitna tanapi kumaha dongengna lah. Sebenarnya mah ohang jadi baheula mah disangka teh bakal jadi liwe gitunya. Bener ohang teh kana naon? Baheula keur umur 4 tahun. Oh 4 tahun. Ti jeduk. Budak hah? Ti jeduk ieu teh. Ti jeduk kana temok. Karena temok berarti musibah baheula kecelakaan. Musibah jadi baheula teh aya ieu aya naon teh aya nu sok pingpong. Di buruan teh jajal aya nama jajalaneun ka Agim. Jadi jalan Agim. Ngagejlik karena temok sakit lah. Jadi jalan ieu ka dieu teh kana ieu bilik. Bilik pun ini rada melenung. Stasiun. Mahal lempang make motor make sepeda. Naonna? Ti jedukna eta kumaha? Justru kieu cek. Ieu teh bal pingpong ka dieu. Bal pingpong ka dieu eta dicokot. Ieu teh pan. Ieu beas ku abi we canak bal pingpongna. Aing kan melenung. Otomatis itu diseretkeun ku bujur. Tadi canak bal pingpong diseretkeun ku bujur. Aing geus meunang mah eureun sok asa pangeunahna geus meunang ieu. Ieu balna gitu. Ieu balna. Oh ieu tuh mah ieu deui nyare deui meureun si bilik teh. Nu tadina didadatkeun jadi kitu deui tamen tadi cedak teh kana. Eta berarti umur 4 tahun. Umur 4 tahun. Pan disangka teh bakal jadinya biasa. Jadi deui 4 tahun mah. Kudu nama tapi ternyata kade-kade nah teu jadi teu. Tapi memang geus sigana teh geus teu paduli we kitu sabab naon orang mah narima naon we lah keun bae lah keun geus kieu ge tujuan masalah kitu cek asana. Berarti ohang ayeuna kudu ngahaturkeun nuhun kana temok eta. Lantaran didinya sajarana ohang jadi luar biasa. Karena temok bae ngeunkeunana. Ka mana? Bilik. Bilik ongko. Nya. Jadi umur 4 tahun teh. Umur 4 tahun. Odugikeun ka dewasa teu tumbuh teu jantan deui gitu. Jadi kan yang kata ngaranna teh tadinya teh sugan teh coplok jeung akar-akarna sing goreng teh jadi potong. Umur 20 kakara apa dikieu ayeuna naon kitu dikieu asa nyeri wae. Aya dicokel. Naon? Dicokel. Heuh eta akar huntu. Si akar huntu sakieu geus meureun geus mojeuna kudu coplok teh kata siga kaye siga budak nih nya. Kainung kasih mama. Mah iya caplok mah. Sanggeus 20 tahun. Disangka teh bakal piraku tapi dipikir-pikir da yakin mau jadi jadi mah. Tadi dinya meureun ngaran ohang aya teh. Jadi pas ngaran ohang ari ohang nama ketika SMP manggung justru. Manggung ngalawak di Majalengka jeung Bumbum, Kang Bumbum lah. Bumbum pemain sinetron. Kang Bumbum, Kang Denny Oncel, harita teh keur ieu jadi aya nu sipoang gitu jadi kakaidean ku eta tah budak eta teuing saha lah poho-pokona mah nu jelas nuhun tah ka budak eta. Beda ayeuna meureun bu ayeuna mah geus boga budak mah ya kitu tah nuhun mah pokona mah lah. Pokona mah mau berkah we eta. Mau berkah. Jadi di ngaranan pohang atau da terus dieukeun jadi ohang teh karena memang nyakit lah seperti ku Bumbum jeung eta. Jadi intinya panginten kasaha wae pemirsa anu kenging musibah. Entong jadi leutik hate bisa jadi tina musibah teh jadi berkah sih. Oke. Kang, ari kapungkur akang ieu boga cita-cita jadi pelawak atau komedian teu? Tah. Eta apa gara-gara uhun-uhun geus pelawak atau boga cita-cita ka dinya. Justru ohang sabanana baheula nu kabayang teh bakal nu dikahayang jadi pemain band. Anjir. Anjir kayak Inondo Pararina. Eta cita-cita teh eta. Aslinya jadi pemain band. Hayang nama jadi ke SMP geus ya lumayan. Jadi nyalung, ngadebu, main gamelan, jaipongan. Tapi di sampingnya sakieu eta resep panaben malah geus manggung. Geus manggung
di Bandung Utara mah lumayan baheula mah. Wah. Genre besok Rock. Rock. Favoritnya sa? Ah, Favoritnya? dasok. Aduh, nggak sama sana. Anu nyalukna mungkin enggak. Band baheula lamun di luar mah nya di luar mah baheula keur zaman-zamanna wing keur resep ka Stillbird. Oh, Berat. Jadi bener apa? baraya YouTuber Wahyu Raya Channel yang Ohang teh sebenarnya mah teu aya cita-cita jadi pelawak. Tapi baru jadi pelawak mah kudrat ternyata. Seorang yang jadi pemain band, tapi tidak memang gitu. Sejalan dengan perkembangan waktu, sejalan dengan era yang berjalan, pergi nggak bentuk. Ya. Karena beda lah nyimpang, terus karena calon lah nyimpang. Tapi yang nggak hiji sadayana, karena Ohang memang sekarang multi talent. Multi talent, jadi kayaknya jadi nyanyi biasa, komedian, mulai gitu. Nyanyi tradisi biasa, biasa deh. Malah Kang Ohang, iya, Kapunggur nuju abdi ujian di STSI Bandung, Sekolah Tinggi Seni Indonesia Bandung. Kang Ohang janten alokna garapan simkuring. Jadi nu namina Ohang teh teu pelawak bungkul, ngageumeulana bagus, tradisina kuat, ngenangna alus, ceramah oge ayeuna nuju eta. Aya oke nyeramahan kakak ini kararong kayak Saling ceramah mah kan rada hubungan dunia. Yang maksudnya Kang Ohang kudu lagi. Seetik. Nah, itu mah kena pembelajaran mana? Huruf nak dasar. Sarang dalil nak bahasa. Tahu berarti lu kaluaran pesantren sabar mah iya. Udah kalian ngebuat ulang lah. Iya, jadi alhamdulillah gitunya. Berarti kumaha mangayam. Jadi nya nan sesuai kuku perkembangan nan suanya. Ya. Terus kader ini diajar terus ketika KSMKI STSI oke apa? Nya ngan Sapotong. terus ngadu gelar. Terus ngadu gelar. Langsung buka gelar. Deo. Nama? Deo teh gelar jangan guring mah. Gelar kumaha Deo mah lain gelar Deo. Wih mah sama mah batur di Dareo. Wih mah geus Deo sorangan. Deo naon? Suka STSI geus. Iya. Ari Deo naon? Deni Ohang. Oke, panaya itu Wahyu Channel, awas. Kang Ohang teh namina asli nama Denny naon teh? Denny Mulyadi. Tah eta mah Deo semoga tadi Denny Ohang teh mana kene. Biasa Denny Ohang, Deo teh biasa Denny Ompok sami wae. Hebatnya balik ke karakeun. Cibatan kan ieu baheula kan resep aya nu resep non ngalah bangkok kejo. Ya. Mau kejo kan sok pieuan. Siap. Aya nu salah. Terus? Salah kalakan nu di bawah teh naon cing? Pancet. Jadi di ngaranna naik pancet teh salah sama salah murah. Suwe lima kali mah ngomong nanya. Anu mimiti ngomong bancet tah jalma. Bancet ieu. Berarti cek Bang Ade lah, bancet teh cenah Banjaran macet keluarga lebih murah Banjaran. Sebenarnya malin eta teh. Jadi murah belut menang bancetnya jadi bancet. Banjaran macet enak daerahnya. Tah, Kang Ohang teh pokona talentana luar biasa, nyanyi, pop Sunda, kawi, pop Indonesia. Nah, beluk lebih halus, nah beluk. Pinter. Ya, luar biasa. Ada mau dites beluk. Beluk. Begitu teh gini. Oh nya. Tapi kayak atau istilahnya Kang Ohang dari kebluk tetap di Wahyu Raya Channel dina acara Madu Bako. Ngadu bako, ngadu bako, ngaliung, bali jengkok. Ngadu bako, ngadu bako, di Wahyu Raya.